Aduh, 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 aing mah hirup jelema nya geus model-model goblok sia mah, hirup teh koplok kacida pisan sia mah. Lain didenge-denge ku aing teh, anjing teh nya, aya jelema anu ngaku-ngaku jelema susah, pas dicek goblok imahna gede, mobil aya goblok, kontrakan loba. Aduh, anjing sia mah kabina-bina teuing. Kitu tah cek aing ge jelema teh nya, tara ngopi mah koplok. Ari ngawadul teh ngomong teh ka mana we, apa geus keder eta kitu huluna kitu nyebutkeun jelema susah. Yeuh, dengekeun ku sia koplok yeuh. Jelema susah mah yeuh nu imah teu boga tah, terus pagawean apa ngan saukur saayana goblok. Ari sia mah ngaku susah, mobil boga, imah aya, koplok sia mah, anjing pisan ah, teu baleg sia mah. Cik baleg atuh ngomong teh koplok. Mendingan ngopi cek aing mah ayeuna mah lah. Tong loba ting ieu, jigana teh geus keder meureun loba ting duit, jadi ngakuna teh susah. Dasar gelo sia mah.